Dulu sadayana kabarani sadayana nu tos ngeklik kana video ieu, tong hilap di subscribe, di like, di komen, di share lamun video ieu manfaat kabarani sadayana. Jadi urang bakalan nyieun video sindiran versi Sunda. Sok ditarontonnya sekuy mah. Aya roda di tanjakan, katingang ku pangpung jengkol. Aya randa gogoakan, katingang ku hulu. Aya listrik di jero masigit, cangna ka mana-mana. Aya istri jangkung alit, ngan hanjakalna geuning waria. Awak kuru meuni begeng, awak begeng tambah cembetut. Aya awewe keur nonggeng, sing horeng ngawarkeun hitut. Ibu peri milih casan ngan hanjakal tara dibeli. Ya istri geulis pisan ngan hanjakal tara mandi. Jalan-jalan ke Tegalega beli sayur jeung buah markisa. Jadi jelema ulah sok balaga dijauhan ku batur mah tahu rasa maneh. Hehe. Rincik rincang, rincik rincang, salanda gede bengkeutna. Sidik pisan, sidik pisan. Nyiranda gede. Wow. Lantera, lampu lantera. Dikumbah dibersihan. Hampura atuh hampura, jorok ge da sisidiran. Rasa kitu aya nya barudak. Sisindiran ti urang sadayana tiluan. Bisi maraneh boga sisindiran anu lain deui. Tuliskeun di komentar ayeuna, ayeuna keneh bro, diantosan aslina urang mah nya, diantosan, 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 tong hilap di subscribe, di subscribe, di subscribe, like and comment. Komen. Action. Aya masih. Aya masih. Action. Bu peri. Jalan-jalan ke Tegalega beli durian. Awakku meni begeng, awak begeng tambah cembetut. Oh.